jangan lupa subscribe. Woi, lara kebalik ya mana kita hees. Eh, nggak sudah ya. Ya, nah. Arek main keleki yuk. Ayo, mana? Mana? Itu. Ayo. Ayo. Saya yang main keleki. Balik sekolah sugan mah ya lalaki kasep lewat ih. Orang lah. Ngobrol mana? Sepi wae. Mendingan ge arek nang si Ebol we jeung si Dede. Buletan kieu ya. Kieu tah. Ini bulan. Lope eta mah. Buleud. Ih, lagu ini teh kekinian saya mah. Eh, barudak. Mana keur naon? Burung datang. Bisa wae sama Ebol anu cantik gelitak kieu disebut burung. Nah, siapa dia? Iya, aing rek ngajakan main anu anyar permainan atuh mas ya. Main naon? Main anu keur kikinian teh anu kieu teh ya bungguk terpuruk dalam lamunan. Main rotok. Ih, lain. Beletok. Tai kotok lain beletok. Tuh aing minum main we yuk, main beletok mah yuk. Ayo bro, main we yuk. Ya kurang lah diajarkan lah. Ayo siap. Ya, marana nyaho teu gerakanna kumaha? Gerakan naon sih asih? Nyaho teh si Asih teh. Apa rek ngajakan gerakan trok-tok cek urang ge. Nyaho teu? Nyaho. Kumaha? Teu salah mah anu kieu lain. Lain. Iya meureun. Salah. Yo, tempokeun urang. Kieu, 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 kieu. Kieu tah, bisa teu maneh? Bisa, bisa. Bisa, bisa, bisa. Ayo, kedang orang praktekeun. Nestapa di gurun pasir. Aduh, itu nyeri banget, aduh. Aduh, nyeri banget waktu ya. Aduh. Aduh, para ruguh lah. Teu ngeunah dahar, teu ngeunah sare, ieu kumaha wae ieu nya. Aduh, mah, aduh, nyeri banget waktu ya. Iya, aya-aya wae para rusing aing malah. Aki-aki nyeri huntu segala lah. Kumaha tuh aing jadi huntu mana yang meunang Tah, hayang. minum obat tah. Oh, nah aing meunang hayang nyeri huntu gua. Aduh. Coba sugan diurut ya ka dieu. Oh, coba aing aing urutan. Duh, para rusing aing mah dah huntu we nyeri. Aduh, aduh, kalau nyeri lain eta nu nyerina ieu, aduh. Parodo teuing lah, geus lah. Urang arek edan sangu tuh, napukeun sangu. Mantak Nah, ge gitu, kudu aduh. loba ngadahar pupujukan geura ge. Eta nini rewel banget hirupna aing pugu. Kamari ku aing pucuk Kamboja geus jeung getah-getahna ku aing dua ember beak ieu. Sugan ngaringguk pangeunangan ieu aduh untung disiksa got kieu ya. Sugan cager ke deui lah. Aduh. Aduh, eta sora naon deui wae si Asih eta di luar eta sing beledug eta. Ararusing teh nya kolot keur nyeri huntu sugan ye. Aduh, ya arek jeuleh heula ye si Asih ye keluar ye. Aduh, si tariris ieu aduh teuing. Eta naon deui wae Asih, Asih sia mah. Cerita ini. Sia keur nanaonan sia? Keur joget, Bah. Ih, ka jero lah, ka jero lah. Eh, naon sih? Kabehan ka dieu ka jero. Ngagangguan. Oh, jadi nggak naon. Naon sih, Bah? Ngaganggu wae. Ye, sia teh kudu nyaho atuh ye, abah huntu mani nyeri kieu ye. Apa kan nyeri huntu? Batur nyeri huntu dia teh tadi ge. Mama. Itu nyeri atuh. Parusing mah mah ya. Aral, bener ka abang mana teh nyeri huntu. Ini aja usah kerja dia lah. Huntu. Bentar, si naon tuh? Nyeri. Nyeri moal eta kira-kira na. Moal moal nyeri ya, ayo tenang. Ade sia nya, awas lamun nyeri ge sia nya. Moal, ayo ngaringkuk, Bah, gara ngaringkuk. Ngaringkuk di dia kan lah, tong di kasuran lah. Oh, lah di dieu lah. Duh. Mana lah? Kok hebat kalian ya? Kalian. Talian atuh kade lalaunan talianana ieu. Talian. Moal moal nyeri. Oh, ayo. Ayo, tarik. Heeh. Oh. Boy, tarik boy, bantuan boy. Ayo. Ayo. Ayo, mak ieu atuh leungeunna. Ada ya. Boy, aduh, aduh, aduh si Boy mah. Mana? Huntuna. Huntuna benang teu? Benang. Benang. Tah boy huntuna. Coba kok eta huntuna. Untuk emas lain. Kan lamun untuk emas mah bisa dijual, aing bisa ka salon di semoting. Duitan. Tasya tah aing mah seug tah, boy. Abah? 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 Oh, Abah? Iya, Abah, iya, Abah. Bah, bah. Nah, iya dicabut untuk kan pisan ieu kunaon ieu? Bah, bah. Yo. Cabut saya sih. Suan beca, beca. Urang nyaho ieu ubarna. Ulah tungguan. Kunaon sih? Tungguan. Bah, bah, bah. Eling, bah. Eling teh sih, bah. Iya, bah. Bah. Urang nyaho sia mah ubarna ieu. Ayo coba kumaha. Ayo sok. Ayo sok. Bah, eling bah. Bah, bah, bah. Eling bah. Bah. Eling, sing eling ya, bah. Bah. Eling ieu ge saeutik ieu ge ieu baso-baso ieu. Cek urang ge. Aduh. Ah, eling tah. Heeh, geuning eling. Urang ge. Oh, emang aing kunaon dieu asih? Apaan tadi tas dicabut huntu, bah? Oh, dicabut huntu. Heuh, nyeri huntu, ayeuna nyeri keneh teu? Henteu da ayeuna mah. Coba. Coba. Udah aing hiji ieu. Buku pan tadi dicabut. Wah, atuh aing moal bisa ngakan jengkol. Ya, teu bisa ngakan jengkol. Naon akoh maneh heureun we kolot maneh. Geus lah cager meureun ayeuna mah. Surakan. Padahal mah aing bobo doang. Yes, aing bisa deui ngakan jengkol. Jangan lupa subrek terus. Pak, kunaon, Pak? Aduh, geus 3 bulan lu untuk kabur aduh, kematian mah ieu. Den, apa kunaon, Den? Asik. Ini jangan lupa apa dah? Subrek.